Naon sih anu kira-kira gambaran besar tentang One Piece menurut Maraneh? Ieu teh sarua jeung relive atawa henteu. Tina kekuatan si Luffy lah. Mau mungkin kan. Mimpi si Zoro, si Nami, si Usopp dan lain sebagainya teh sebenarnya bukan mimpi diri sendiri tapi mimpi orang lain. Udah pada ngikutin ti awal One Piece aya di Indonesia nya pas zaman DRCTI gitu maksudnya. Pertanyaan orang, Nyai mah sebagai awalan doang. Secara garis besar One Piece teh lekat jeung dunia nyata jeung real life gitu naon sih sebenarnya anu menurut kalian nya? Anu khususna di umumna di dunia nyata khususna ka diri masing-masing gitu. Ka urang engke atau ka si Mang Epson, ka Mangson, ka Inu juga gitu maksudnya. Naon sih anu kira-kira gambaran besar tentang One Piece menurut Maraneh? Apa sih gitu? Saheula lah sok. Manyaing deui. Jadi. Oh, maksud. Pokoknya menurang mah sekedar hiburan aja sih, cuman anu menarik namanya kan banyak politik, banyak hal-hal yang mungkin aya di real life oke gitu. Berarti intinya mah lebih ke eusi nu aya One Piece kan. Plot twist dan lain-lain sebagainya. Jadi itu menarik ke Mang Epson intinya mah kan gitu. Terus cek Mangson, cek Inu Di urang mah sihnya ngan tadi kan coba mah. di urang mah awal masuk ukur budak leutik ningali anime kumaha kumata polosna. An seiring berjalan waktu pas kali loba pertanyaan. Nah, ieu teh sarua jeung real life atawa henteu. Tina kekuatan si Luffy lah. Mau mungkin kan. Manjang Gitu mau mungkin kan. Tapi aya beukina oge urang teh, beukina teh can aya ieu. Oke. Di anime lain Maksudnya maksudnya. can aya ieu kekuatan Kipatu teh. Oke. Beuki jero nate dina masalah geuning atuh ya gitu sih tidak aya rasisme politikna aya. Oh itu lain jang budak. Oke. Tapi jang sonen anak budak teh nya kurang aja lah nu di pikiran. Remaja nu keur tumbuh lah nya. Loba nu di pikiran, loba pertanyaan, kasal meminta jawabanana. Inu Kurang masih masalah mimpi. terus Nanti masalah mimpi. Mimpi si Luffy, mimpi si Zoro, si Sanji, si Kabe. Jadi relate teh ya sama orang coba heula misalnya aja sa kedeung misalnya Ya. tapi apakah full One Piece itu nonton deui teh 2012 kebenaran bahwa itu memang boga salapan orang jadinya baduran gitu di sekolah teh terus One Piece oke. Jadi intinya mah menurut Inu One Piece relate di real life itu tentang mimpi kan. Menurut orang pun terjauh beda jeung Inu antara mimpi harapan nu karar itu patut lah. Tapi kan nonton keleutik mah teu kitu mah. Henteu mah yakin henteu kira. Nya di real life kan orang teu nanya pas keur leutik dong. Tapi kan orang mimitina leutik kan. Iya, cuman maksud orang mah nu relate ka real life kan orang teu nanya pas di budak leutik atau pas ayeuna. Intina mah menurut kalian One Piece teh anu relate di kehidupan orang teh. Berarti dua pas kan, dua pas keleutik mah. Orang percuma terserah eta mah rek ngabahasna tumbangan maksud orang salah sajana dengan kesimpulan orang dengan umur orang yang sekarang gitu nilai One Piece teh anu relate ka kehidupan nyata kita ayeuna gitu tentang mimpi tentang harapan. Contoh lah anu paling leutik nama omongan si Luffy tentang hayang jadi raja bajak laut we. Urang geus apal eta ti SD gitu. Nepi ka ayeuna urang geus kieu badagna gitu. Eta omongan teh tara leupas anjir teh si Luffy teh. Bahkan di dunia nyata ge geuning kebohongan-kebohongan anu sering diucapkan teh kadang bahkan bisa jadi kenyataan gitu. Impian-impian ge bahkan kudu sering diucapkeun teh jadi kenyataan. Eta dipraktekeunna di si Luffy. Da cara semesta berjalan mah kitu meureun segana nya teh sih. Karena banyak cerita anu tentang bahwa mimpi anu selalu disebutkan selalu di intro. Hah? Main si Gadino intro. Nah, kayak asupna kadinya. Nah, aya bridgingna heula maksudna teh, bridgingna kadinya. Ayeuna maksud urang naha
pertanyaan pertama naon One Piece anu relate ka kehidupan kita ayeuna gitu kan. Terus dimasukkeun kanu mimpi kanu harapan dan lain-lain. Anu masih keneh haneut di per One Piece-an ayeuna anu keur ngabahas kan tentang Pegapang gitu. Pegapang tuh baru muncul sababaraha chapter kemarin ke belakang gitu. Dengan disebut nama geus lila anjir geus sabaraha tahun ke belakang lah si Pegapang teh. Nah ayeuna karek disebutna udah lama tapi munculna karek sababaraha chapter ka tukang si Pegapang teh geus nyebutkeun geus ngadeclare mimpina ka si Luffy. Pertanyaan orang, Pegapang mimpina naon? Aya dina chapter 5 maksudnya teh kudu diteang di SBS kah? Aya anu kamari. Naon ciknu kira-kira. Hayang menyiapkan pengetahuan ke henteu. Jadi hayang pengetahuan teh hayang ngapaleun kabeh dunia anu di kanyaho kumaha teh hayang ngapaleun kabeh dunia teh. Oke. Semua orang di dia teh hayang ngapaleun. Oke, aya ditu. Maksud. Eta menemukan sumber daya yang nggak bisa habiskan mimpi nama. Lain. Eta anjir. Nya, ente maksudnya kan tujuan utama sumber daya tadi kan keur dibagina ka saha? Itu ngaran Ya jadi maksud orang kan tujuanana si Pegapang teh naon sih mimpina? hari mimpi mah kan besarna. istilah nama buat pribadi sendiri kan. Pribadi sendirinya mah dia kan pengen punya impian, pengen dapat apa yang tadi itu sumber daya yang tak terbatas itu. Nah, oke lah kapotongnya. Justru namun tadi Mang Epson ngomong mimpi buat diri sendiri kan tadi ngomong gitu. Menurut orang mah mimpi Pegapang teh bukan buat diri sendiri, tapi buat orang lain. Termasuknya lamun kayak dibedah lebih jauh gitu. Mimpi si Luffy, mimpi si Zoro, si Nami, si Usopp dan lain sebagainya teh sebenarnya bukan mimpi diri sendiri tapi Iya. mimpi orang lain. Ayeuna next question nah gitu. Lamun eta si Pegapang mimpi nate atau tujuan ayana lah tujuan hirup nate untuk menemukan sumber daya yang tidak terbatas untuk seluruh makhluk lahnya lamun di One Piece mah ada lain manusia unggul. Naon sumber daya eta intina mah naon anu diteangan ku Pegapang teh. Pertanyaan lanjutanna lamun pertanyaan Pegapang. Tujuan Pegapang teh ingin menemukan sumber daya yang tidak terbatas yang dapat dirasakan oleh semua makhluk lah. Pertanyaan selanjutnya kan naon sumber daya anu tidak terbatas itu kan sama halnya dengan kasus Luffy. Si Luffy hayang jadi raja bajak laut. Eta kan mimpi teh ti awal ge anjir eta si Luffy. Pertanyaan selanjutnya, mun geus jadi raja bajak laut, naon anu diteang si Luffy teh? Naon sih si Luffy teh anu diteang sabenerna hayang jadi raja bajak laut kan gitu sabenerna mah. Ayeuna kita fokuskeun heula ka Pegapang karena urang hayang ngabahas heula Pegapang mengpeungkeur haneut gitu maksudnya. Mimpi Pegapang ingin mendapatkan sumber daya manusia yang tidak terbatas dan dapat dinikmati oleh semua makhluk. Pertanyaan lanjutanna naon eta sumber daya teh anu rek diteang si Pegapang. Sekarang mah aya tina sejak kakulos. Iya. Urang mah aya. Ari teu naon tapi kira-kira naon gitu maksud urang. Lamun ngacukana mungkin dibahas di teori baheula mah Uranus. Jadi Uranus teh sumber daya. Kan multiple. Lamun ngacuna kan teori nu bisa jadi naon wae kan? Bisa jadi ngaluarkeun naon wae kan? Oke. Lamun misalkan Jauh kurang gitu. Tahu? Iya, sobat tuh. naon teh? Kan ngaranna ge diskusi. Lamun misalkan ngacuna kan teori nu dirubut bahwa si Uranus teh sebuah senjata tapi bisa jadi naon wae, bisa ngaluarkeun naon wae. Bisa wae makhluk hidup kan. Bisa wae makhluk hidup kan. Naon kela anu makhluk hidup teh Uranus nah atau maksud si sumber daya si Pegapang anu makhluk hidup Uranus nah. Ya tapi bisa jadi naon wae kan lamun misalkan Eta pun teorina kan belum tentu benar. ya, nya lamun misalkan turun kadinya. Tapi bahasan teori tentang tiga senjata kuno nantilahnya dibahas di next. Cuma sumber daya nah. Ayeuna sumber daya pun namunnya inu Uranus itu masalah sih. Cuma episode. Anu terbersih kan deui. Anu terbersih itu geus aya anu di chapterna anu teh nu Robot. urang-urang teu Tah eta salah sahiji kuluna anu robot nu badag nu picking. Tapi digerakkeun aing ku baterai nu. Baterai padeumna. Kunaon? Seuneu. Akhirnya nya kepotong. Lamun berdasarkan anjir. Kitab suci. Ya berdasarkan paneangan anjing paneangan naon sih? By googlingnya searching by googling orang
Impian Pegapang tuh balikan deh nya. Kita selalu sebut-sebutkanlah metode. Ingin menciptakan energi yang tersedia, yang tidak terbatas untuk seluruh makhluk di dunia One Piece intinya. Sebenarnya lain perebutan atau kan pencarian sumber daya di dunia nyata geng saya tiba lagi. Paham merenya? Lah bisa di googling lah meureun cek kasarna mah kieu. Ayeuna urang bisa hirup ngeunah cai kieu. Di belahan dunia lain mah maksudnya teh di negara lain gitu aya wae nu nepi ka paeh gara-gara cai sabotol cek kasarna mah gitu. Terus aya wae mungkin gara-gara sumber dayana teh contoh listrik lah si itu mah hurung imahna sih parem bisa wae jadi gelut mungkin ya bisa jadi masalah gitu di batur mah. Tah ayeuna pertanyaan urang lamun eta sumber daya anu di teangan ku si Pegapang anu tidak terbatas teh naon sih sebenarnya? Ayeuna urang pertanyaan heula kayak lain pertanyaan kilas balik ayeuna egghead. Pegapang aya di egghead. Egghead teh menurut Sasi nu ngomong teh ieu teh cenah pulau masa depan ya si Franky atau siapa gitu urang poho. Si salah satu hiji eta klonina si Pegapang tapi langsung dibantah ke si Pegapang teh ieu pulau masa lalu bener kan? Maksudnya pulau masa lalu kan orang pasti mikir nanti oh mungkin di 800 tahun yang lalu di Void Century atau di abad kekosongan sabenerna teknologi nanti geus siga egghead. Dan ayeuna pertanyaanna cluena anu tadi diomongkeun ku si Mang Epson si robot gede anu picking teh tadi. Nah, si robot picking eta teh sebenarnya hirupna kunaon gitu.